Ita lah mau dibuka ibuali jadi kugula tia, jadi pengaruh karena panal jelas aya fans gitu ngajak <tik> Abbina hare-hare puntanan somong tia jelas gitu bising gitu Hanas ibu Abis Surri ibu Teker bangetut GR kena. jadi bu, kacamata ngarah ibu Kattingali tuh jelas ya Ngan makalah deketkatlasutankat ah, nah, <laughs> nah hadirin rahimakumullah <coughs> Alquran sakkumaha anukurauninga ngagaduhan sifat nyata sebagai hudan yang sebagai petunjuk. Lain seukur pituduh bukan hanya sebatas memberikan petunjuk kepada orang yang bertakwa, tapi Al-Quran itu petunjuk bagi seluruh manusia. Hudalil mutaqin di ayat yang lain disebut Hudalinas Maka tentu klaim ini bukan klaim ecek-ecek pak. Jilamun Quran nyebutkan Quran mah lain dengan seukur kerja manusia takwa. Tapi kabeh jelema rek percaya rek minta karena Quran, Quran mah bakal jadi pituduh. Kenapa demikian? Sebetulnya logikanya sangat mudah. Kalau ibu beli sebuah produk, ibunya misalnya melit melitipi cap Suzuki, Terus di buku petunjuk, petunjuk nate, cap Samsung, cik kira-kira. Ibu bakal percaya mu karena buku petunjuk eta. Nah, muah, sabab eta buku petunjuk lain di ku produsennya. Anu, ibu muli TV Suzuki merakna. Tapi lamun ibu muli TV Suzuki buku petunjuk na menang Suzuki bakar -rek. sa buku petunjuk nah dijiku produsen produk nuku kurang dibeli jelamun disebutkan bakal awet bakal panjang umur orang tuh percayaweh nda nunyiin buku petunjuk nah teh anu ngajiin tipinku kurang dibeli Ita kan log logika, logika teh gampangnya Pakak Alquran di ku ngajian jelemak terus jelemaknya te diatur ku Quran cocokmah pasti sabab nu ngajena tehnyata zat anuges ritawawa eta Quran teh pedoman kemanusa jadi lamun klaim Quran dituduh lain ngaah ukur zaman takqwa tapi kabeh manusia teh lain ecek-ecek lain kaleng-kaeng atau oleh ngaah ukur aku akuan tapi ner-benar Quran teh gitu ngan masalah lamun orang boga maca di bere buku petunjuk ibunya dibaca kok Ibu teh tapi teka hati nu dibaca na, cik, di bulak-balik kita buku Suzuki Pakhati itu buku asir ka tidak pakai bahasa Korea hari ibupal bahasa Sundar bacakahati jadi ternyata sanajan Alquran Te boga sifat hudan sifat pituduh lain berarti tidak ada e, fasilitas lain yang seka apa seolah-olah bahwa muquran disebutnya petunjuk kue ngerti Quranmah petunjuktah bisa gitu jadi nga pituduh teh bakal jadi pituduh lamun uran nunima pituduhngerti karenatuduh sok rambura-mula lintah sebunya di jalan depan maksudma jadi petunjuk ngarah nu di jalan teh tetapbrakan ngarah aman tapi ibu jam lupa tuh bisa maca tenyahong esre naun dicoret naon hartina nepikin kar lu lintas barem koneng hijaejo gitu apa kira-kira jadi pettuduh mulai jadi sing goreng jadi na pettuduh teh lamun orangngertitah orang Islam poi teh loloban lain maca Quran tapi lolobanama disadakan nya tongkagung disada ibu apal bedana disada macaon bedana, <tik> bedana maca yang disada Pak Ari disadamah soti naon maksud nga kecap matatak beok Assalamualaikum leker gucapkan salam diadangerti kalimat nu dikararkan ku maneh naon maksud nga dilatih waboa Assalamualaikum dilatin kebiasaan ka, begitu Ibu datang Assalamualaikum kusarwanaeta Ibu dijawab waalaikumsalamleh <tuh> <tuh> beda besis e, dijawab Ibu teh Assalamualaikum cek be teh Waalaikumsam beo Assalamualaikum Arisiadek <laughs> ibu teh kali dijawabtengah aja do eh Aribu sowana be tadicap salam Ka ibu teh disada bel dipencetting tong disada non Assalamualaikum Ta, jawab tong <laughs> sibelnya naon maksuna ngucap salam tapi disada sa anu ngawarken songerti naon maksuna eta kecap kal keluarti nu adan, make kaset jawabih <tikin> merenahkan kecap itu, penting nanti ngaremmbe karena cara berpikir ngaremmbe karena kesimpulan ngaremmbe karena sikap sebab di awal dierenahkan kecapna aya nu jawab dalam keadaan disada atau Matak begitu koslet, ayo we, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah, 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 Allah terus we takbir teu Tama tamat-tamat. Tong dicarekan da eta mah disada lain keur ada. Tah, nyebunya. Matak mau aya jelema keur ngomong disada, Bu. Ayeuna <laughs> ngalindur teh keur ngomong keur disada. Nah, disada sabab etan ngomongticaptah te itu disadaman beda je maca macati matanyahu tanda baca dimana kudu ero, dimana titik dimana koma mana tanda seru mana pertanyaan mana pernyataan mana ayat nuina tentang Adamb mana ayat nuina tentang kabar gembira kan jeleman macamah itutah ibunya mata to kaget dirang na loba anu cenah mamaca Quran tapi etai Quran teh tuh jadi pituduh ke hirup Abak narasul ibu ya Romadhon taat juz naon wae eta teh eusina. Nya, cek abdi ge. Matak tong kaget mun aya nu maca Quran bosan nya heueuh atuh da bolak-balik teu ngarti. Sebab jalma lamun bener maca mah dia akan tahu di mana mesti berhenti. Di mana kudu eureun. Fala taj'alulillahi ang dadau. ang dadau. <laughs> nah, jadi Angangdada ang da da dituliikan kali itu nah daya Wow Yu mau diwakkopun tapi angda da kan jadi lihur ga orang lagi kaciri lain maca tapi disada Hai mata Aldima ga Kasimpulan nabi nyebabkan si saja mana maca Quran sahhuruf wa eta jadi kehaan 10 kali lipat eheta lain disada Hai maca sanajan nye tuju nama maris, semangat diajar Sokwe, maca Quran jadi kebaikan satu huruf ke. saya sama lain disadama tong wa Kalimat lenggit sah hu jadi pertanyaan hari cabecas he ha? Tu, padahal itu teh huruf nama lalu dijumlah jumlah dihitung mas opat ciki b e c a c a b e harwa huruf aya ayat didinya tapi beda tempat yang posisi kerumah macam mah beda karasanya beca ini sangat pedas <tuh> ibu tengah pulang itu tebal lagi no, nulis maka yang bisa mengkritik atau ya sih salah cetak ya. Wah apa salah cetak itu pun cina koran nasional. Hee mana ya beca pedas satu. Mereka pedas macam cabe tuh kan macam. Tang waka tamat sa judul. Eh tak kekarak macam cabe beca pedas. Gus jadi pertanyaan di nasira. Nah gitu. Ternyata cabe itu tiga rodanya. Tuh kan jadi... ya, beda, beda huruf. Mata Nabi nyebutkan. Satu huruf sepuluh kebaikan. Alif, lamim mim. Alif sepuluh kebaikan. Lam sebaik, sepuluh, sepuluh kebaikan. Mim sepuluh kebaikan. Lain kerenu disada. Kerenu maca. Sebab kerja manu maca. Begitu maca. Alif, lamim mim. jauh nanya. naon ya Allah maksudnya berkali alif, lamim mim dan usajen madalika ayah hartina itulah alkitabu alkitab lah tidak roibak ada keraguan fihi di dalamnya tuh ada ayah kayak hartina masing-masing nah ia jual alif lamim jadi mau kejadian jelma maca alif lam guys ah sakit tuh. dua puluh sakit tuh okay. ke <silence> maca sabab macammah Harina yen anu apa mata budak ya punya nelong macana tapi tanda bacana ditubru Har lain kermaadatah di dia diperahkan helang

lamunngerrti memulo terus asub informasi informasi-informasi batu sekali ngatah macam mata Rasulullah lamun maca Quran sok Allah banyak tadi hadisani aloh jangan lamun maca ayat tentangrahmat Allah naonun dia meminta kepada Allah untuk diberikan rahmat itu kepadanya. Tapi kalau membaca ayat laknat, Nabi berhenti juga. Untuk apa? Nabi meminta kepada Allah untuk dihindarkan dari laknat itu. Tah, diurang sok aloh-alohan. Ngan diurang, malah ngarti, tapi ngalokan.

hati Te tahukah kamu Si yang medustakan agama <tip> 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 ya. dan ngalokan lain ngerti metak tong kaget maca Quran teh ti tentang ayat neraka dan tentang surga dahulu ekspresi itu macet kadang-kadang salah dimana wae kuruna Fail dibaca helah didianm kal mana

sabab ngerti lain disada tapi maca anggota persisme jadi macapal bahasa Arab saya eh, terjemah jadi maca Quran yang terjemah minimal ku terjemah teh kagambar Kabaang dibaca tehang ke naun Jadi ulah mudah tamatna na, buka nabi puluh kali, 30 puluh juz. Kuma macam na? maca nak kulhu, we. pan kulhu teh saya Quran. Jadi pun maca empat kali jadi sakur sa juz, eh sa puluh juz, sok kali kan jadi 30. puluh. Tahetan. Jadi sakali dayi, laras Quran mata lepat hudan lil mutakin, hudalinas.

singhornrengcukup ngerti hung lampu heejo maju lampu koneng hati-hati barem gokte yang udah pengajian se kaburangan di heejo tari koneng lebihwi tari bareak gela kosong ber escot ccingnya berhenti Tuh. jadi sing horeng sanajan gengerti cancukup jadi pituduh lamun eta pangarti jadi dipakai keina kehidupan sapopo mata hudalil mutakin hudalinastenyakudungerti siapkermak pangartiku kurang ge kaharti Ke, ibu Ari ibu ye, jihad sanes ngajihad yeah. mana, -mana <laughs> jihades atau jihad ngaji po kas jihad di parent ngaji Nah jadi gitu enak eh, no. tahu kamar mah semangat jihad mudah-mudahan Insya Allah ccing kewe ibunya salilah orang so ribut jihad jihad bahkan kan versis mabuk batulah ma program kerja imam program nupikunkah ibu dipaksa mulai kalender berjeng duit Boga eh jihad <laughs> meli sapi kudu ka jamiah lamun henteu teh jihad meli di jamiah mah oh, heuh tapi kan lebih mahal ai eh, sapi letik eh jihad ibu sok ngadangu siga kitu pak tah cek abdi ge lamun loba disada jadi kitu salah meranakeun kecap bahkan salah diasuh karena kebijakan jamiah E ngaranna jiha naon Pak Ari jihad bentuk isi Masdar bisa tina kecap jadun bisa tina kecap judun jahada yu mujahhadatan wajihad dan wajihadan tilu masdar ngantah wajan eteta teh bisatina kata dasar na jadun bisatina kata dasar juddulnya Lamun tina jahdun berarti jihad teh hati naon bersusah payah. Karena jihad naha sebab nyokota tina jahdun. Tapi lamun nyandak mah tina kecap juhdun jihad teh hatina bersungguh-sungguh. Jadi jihad lain pagawean. Wah, sekali deh Ungguk Kedek salah dewa ya. Jihad teh lain pegawaian tapi sifat pegawaian. Mata lamun ibu ngurus budak jihad sanes bu. Sanes, eh nggak salah Tinggal ibu bapak cicing we, bapa mau pinter, ke, we, mulung muntah bapak mah. Oke, hari bapak cari cingking nggak jawab tu bu. Eh, ngajawab. Sok salah sangka, wae Bu, jala makma, kusabab diberi akal, gawe nate ngan dua. lamun tenanya nanya, ngajawab. Munte ngajawab, nanya. Kajaba, lamun budak kene, dak akal can sampurna. Jadi lamun tengah jawab, teh wajar. Senajan boga akal. Atau sare sare tengah jawab wajar. Nah, akal na candi gawe, Kerdi kercanan kerdi gunake, atau ditanya tengah jawab. Taku sebab gelo, da akal tak akal lagi struksa. Tak hari bapak ya gelo mende? Pak gelo pak, bapak budak lain. Narunutan? Jadi mual mungkin ditanya tengah jawab, pasti ngajawab jawab ngandina hate. Banyak, balas pak.

Ayo pas benar, dah abi kayak gitu di nahat mah. Ah, katanya. <tuk> Jadi lamun ibu ngurus budak, eh tete lain jihad bu. Nuk itu teh ngarana gawe. Nyang ngurus budak mah gawe. Tapi nalika ibu ngurus budak teh jahdun jeng dun, Mau bersusah payah, mau bersungguh-sungguh. Nya pan nyebunya ngurus budak teh tegampak. Sakapeng mah ibu teh asanya ah budak teh eh, ih budak na api lain. Padahal ma ibu teh ngomong teh kerkehadian budak ih eh, itu beda. Eta teh te, perlu jahdun bersusah payah untuk mengurus anak dan juga harus bersungguh-sungguh tong asal-asalan. Tah nalika ibu ngurus budak jahdun jeng jodun jihad jadi tah itu merenahkan jihad teh. ngajihad lain Pak lain eh tadinya sakitaning salah salah deh, lain jihad ngajiwe tapi namunun ba ngaji nadaek jaun juhun mau bersusah payanya punya jauh-jauh bukan -jauh nyawa angkota makunang pan jeng... ah sok B <laughs> emang hayang panh ibu gitu <laughs> Nyabunnya? <laughs> Nyabunnya? <laughs> Nyabunnya? <laughs> bersusah payah jaun terus ngaji- nag juhdun deh bersungguh-sungguh

Lalaunan, tegurung gusuh. Nah, sebab liar binatang nuli borong. Tah elmu teh sih binatang nuli borong. Mata kamu ibu ngaji teh. <tik> Aduh, kabur kabur elmu na itu. Atau ngobrol, eh, ayo lebih ke kanu diajak kalau teh cik atau gandeng gitu, ya cik Ngan ibu na kan aktif gitu kan gusilah tarapangi dah. Sono teh biasa. lamun ibu ngaji na jadun jeung jodun ka kar jihad nga itu jihad te. lain asal datang ngaji poad aya diharap jihadtah as karena program nah disis program jihad nysun gawe tapinya ya gawe bisa jadun juh sabab tem mustusta program gawe anu memangcocok kaang way na jadun diprogram sing juh di jadwal terdatang amplop natik

ongkos program jihad, tapi kurang perhati perhatian. Awas kalau nanti program jihad ada lain program kerja biasa. Hartina program nukul di pegawai kalayan jahdun jeng juhdun kakarak jadi jihad. nah mata pun kalender dipaksa itu jihad lain bu. Huh? <tuh> ya, kira-kira. tongkah sinirannya yang udah contoh kalender teh dijual kucaangte 100.000 ke anggota udah harga memang 100.000 di terusnya dijual Kabu0.000ki tubuh ad adil tidak jam, jam iyah, ngajual kalender 10.000 kalau jadi anggota ya sabab nuturkan harga secara umumdahp 100.000 adil te? adil te? adil ah cejamnya teh anggota malah spesial sabe 7500 adil gitu eh? adil tuh naon at heh nya bingung menyebutkan istilah lagi pale Minang kurangnya disebutkan istilahnya te. lamun jam iya ngajual 7500 ke anggota padahal harga nu pokok R 100.000 ngaihsantahsan aya apa konotasi beda ma'ruf Hasanah Khoir toib ihsan. Namun diterjemahkan karena bahasa orang kebaikan. Padahal ayat konotasi nah ihsan mah kebaikan yang dilakukan selebih dari kewajiban. Matakna sholat sunat disebut ihsan. sabab sholat sunatnya selebih tidak wajib. Nah saum sunat disebut ihsan. sabab saum sunatnya selebih tidak wajib. Nah, ibadah haji lebih bisa kali sebut Iihsan sabab lebih tina kawawajiban nah, sekali cukuptahihsan itu jadi langun jamiya ngajiwa 7500 ke anggota padahal harganya Rp.000 RTihsan jadi jamiya ce jam wayah, wayah nanya jihad 15ribunya anggota jihad Muhammad Ta, dijual 15.000 ke anggota nuki na naon dia adil Iihsan tuh dolimayo siapa istri bingung makan sok jual dadat jual dadatlim Jadi jangan mengatasnamakan jamiah dengan mendolim anggota temenan teteh dosa. Jadi ulah ngarapkan barokah tina jual beli caranya sih kita patut. Eh laras pak, namun kiamah. mah jual 10 ribu, tah ibunya naon teh kalender teh naon namina itu hadir, ya Ariefte cek anggota teh ah mah ada demi jamiah tah 15000. belas ribu, nah, entah, namina tah eta isan, jadi isan mah kudu kesadaran sorangan lain dipaksa, sehingga tadi jamiah ah da ke anggota sok tujuh kan kesadaran sorangan ya mah isan ke anggota.

uh kasadaran so ngatak lamun cara ia dipopohokan ke jamiah tong kaget lamunbanu kecewa jeungng punung ke keputusan jamiya sabab maksa jelemak ngalaku penuh lain kewajiban anakpan kewajiban masa 10 dipaksa R 15.000 kajah bajam ya tehnya sala

mana hasil ngaji teh Wow ditungtut gitu padahal ibu teletahang lebih memang ke itu. Allah itu maksa Ayo kurang buat maksa jadi jam iya mewihan Allah ibunyayak itutah awal gagah puksa paksa kajlamamun lain kewajiban anak kewajiban dipaksa Tidipi gawe dosaat so dilaksanakan kamu memang bonus disiksa biasa aya sahabat karena Rasulullahdahji salat lima waktu hungkul musunat Matara saum Romadhon hungkul sa bulann sakaliwe haji sekali sakalina jakat Nusunat, tuh eh nu wajib hukum eh, nusulat matara ayak itu jakat sunat ah mau diterangkan ini lila deh kita ke PJU nulir karunya enggak lah, semua aku lakukan tapi tidak pernah menambah dengan yang sunat satu pun pertanyaan atenawan bu aad khulul jannah modal Nu tadi pantas Abil lebet kas sogabu pantas jelemah iba wajibluswe pantasga pan Av ngalakana wajibtin wajib Siga wajib? wajib. Bapak digawai di kantortarnya kot lembur nu wajib udah panjang jam

ibu jeung Bapak ada ngaulang pandas gitu kas warga sabab ngabanding genna jeung gawe kajlama naon menjadi masalah kajlama wajibnya lebih lobatikmunmel kajmi langkum seeur nu wajibnya 8 jamlama nusnah sabera Eta lembur kan satu jam, dua jam nyapanya. Paling lah tiga jam. Jadi sehermana mana wajib jenuh sunat? Tuh. Tapi lamun didamal ka Allah, cik, sing jujur. Lo banu wajib, lo banu sunat, Pak. Iya. Lo wajib ngan lima waktu, tiba hal lagi. Nu sunat, Pak. Oh, ini dua rokaat. Lebih di dua, sholat dua, tahajud, rawatim. Syukur wudu, sholat mutlak. Wah, lebih lo, Pak. Mentang begitu, pantas soga nga wajib udahlang amal eh, ta agama nah, tak agamaper ny umat Allahnguji tetap sanajantengahlah sana, sana sunat satutum kawawajiban di pegawei kemungkinan kas soga ayaah ngan masalah nah Bapak dijamin namun ibadah dan 10 KB Eta ibu lamun sholat duhur, yakin dan sepuluh? Asa yakin, saya. Nah itu sujud sawi poho. <guluh> Mereka yakin, abis mah yakin dan sepuluh. Tapi sujud sawi poho, kena coba itu. Pan kacira. Ima sujud sawi nawai poho gitu. <guluh> Mereka sujud sawi nawai poho, nawai poho na bikin ke dan sepuluh. Ayawe bolong-bolong nanti banyak. Rokat kahiji mulus, kadua yang kapuji. lu malaweng kau opat ngalamunki mantap cernabi cenah nusunatkermbalan kakurangan-kakurangan ibadah nu wajib lebih kalongal untuk menyempurnakan kekurangan-kekurangan ya wajibam maka tahaha Di dia kudu benar-benar merenahkan kecap teh. Mata kudu maca ulah sok disada. Baca konun asasi dakhili lain disarada. Ini tau <guluh> dibaca lagi taranya bujang banyak Bujang-bujang dibaca, bujang-bujang nah, dibaca, disada Nah, ada telah dibaca itu. Padahal mun eta dina dibaca kalian benar setiap kata na dipernahkeun kalian benar Da alus atau kon asasi yang dahhil persisti maksud sur muun anil Islam naon ah bahasa Arab halus jihad pisabillahtah jadi jihad eh lain pegaweian Kadek sifat mata ibadah haji jihad san nebu Ibadah haji sanes, tapi ibadah haji teh kudu jihad. sabab dina ibadah haji kudu jahdun jeng kudu juhdun. Ari zakat jihad sanes. Sanes, tapi dina zakat teh kudu jihad orang Mau bersusah payah dan mau bersungguh-sungguh. Matak teu asal ngaloalkeun duitna. Salat teh jihad sanes. Sanes. Jadi jihad menerangkan sifat di mana ayah pegawaian dipigawai pegawai kalian sungguh-sungguh yang bersusah payah ngarana jihad. Oke, timbul pertanyaan. Ari bangsa jihad itu. Cik. Eh, kehilah tong parah. Ari nggak bangsa kudu jihad itu. nyak nya, itu bangsa jihad marek irah menang, nana.

Ya, nah, pasti kaget. Sebab orang teh kajebak, lawan bahasa Arab pasti wa Islam lain. Pokoknya asal bahasa Arab alus, hmm, teh Bahasa Arab lain Islam, sanajan Islam teh turunan di bangsa. Matak diajar Islam atau maka orang katapan, orang Arab itu perlu diajar deh. Kurunyum, eh jalmi nyabunya, kasep bersih, kulimis. Len, baju bersihkul ah tanah-tanda je melakukan perjalanan ngann sahabat no apaget disebut orang dia no, disebut orang jauh uh tanah-tanda guys melakukan perjalanannya Bu Ibu mati mana tim bojong dia ayawenya

mal iman. Cik, bejakin ke saya, naon hari iman. Terus aku dapat dibaca, al imanu antuk minabil terus kita jawab. Eh, kita jawab teh cek ete nunanya sodak benar tah jawaban teh. Kayak berarti nunanya teh apa tu jawabannya? Jadi karena nabi teh ngadik teh ente, sahabat gelo ete aja lah. Wah, gelo kadangnya ada bising. <laughs> Ngan alimah cenderung sahabat kagetna gitu. Ya jelema wanian kan Nabi nguji. Kurang lagi lah mau ditanya Allah wa A'lam gitu ya jawabannya. Ya makalkah nanya Nabi, ku Nabi dijawab teh. bener jawaban. Tekirin-kirin nanya ke Nabi, nih mal Islam. Ceritakan kepadaku apa itu Islam. Oh Islam teh antas hadal terus jadi rukun Islam teh. Isi jawab sodakta. Benar oke okay, iya. Alus coba. Itu sangat jelema teh. Mal ihsan terlang sodakta. Jadi unggal nanya dijawab ku Nabi teh, manehna nu ngabenerkeun kan siga guru nu nanya ka murid kitu mah nya. Jang, hiji kali hiji, mah enya bapa tuh bisa kan bapa teh guru. Gitu, kitu teh teh keur nguji teh. Ngantah pertanyaan nu kaopat, mata sah sa hari kiamat Iha nabijawab te teh tong wakas saya ditanya didinya nanya pannya berarti nabi datang sa mulai curiga nabi ma. jadi nah nabi pun ngajawab gitu apa nabi teh apal perkara goy ti Jibril Ena Jibril nanyakan

a ce lebih orang Arab banyak tuhnyahu kecap iman a apa karena kecap Islam sang datang Jibril a apa orang Arab tuh a apa karena kecap Iihsanhafal ngan iman anu dimaksudku Allah tapal ta nabinya Matak Jibril datang ke dia, nanyakin nanyakan iman bahasa Arab lain, tapi iman cek syari naon. Islam cek Allah naon. Ihsan memutkan Allah naon. Matak derak-derak dijawab pun nabinya. Sama mulai lain syariat, ma, naon iman teh, percaya Mata orang musyrik percaya, terbuka kalau, huh? percaya. Nabi kaya nyebut nage, cina, mana buduhum ilal yukoribuna ilallahi zulfa. Cek sah, orang cina nyembah patung. Kami tidak pernah menyembah patung dan berhala. Kami hanya menyembah Allah. Cuman patung-patung itu hanya dijadikan perantara. Sabab kuring rumasa aku mah apa? Bubuk ranginang yang hinyai. Ya. Jilamun mentaka Allah langsung, teh ararisin, nabi tilobah dosa matak melalui fasilitas, medias mediator nyata patung patung matak patung nulijen, lain patung sembarangan ngalih ya ucing yun pat patung. patung nage jelema anu bahula terkenal soleh bager sehingga merasa mun melalui patung ilmah reg reg dari itu panjelma soleh kita tetapi matak lah mau disebutkan orang musik tak iman cek sah iman. Tapi nah hanya Allah nampikan kamu alih hampura dosana nak mau bawa maut. Berarti ayat nu salah dinamakan iman. Dah lain kita iman cek Allah mah tahil. Iya. Matak cek abg maka orang kata pang orang Arab kudu diajar. Ngan orang, tadi kajabak asal Arab alus. Matak begitu ngadengi bangsa jihad lewas bapa. Maknya cina usah bangsa jihad ya he, tidak perlu bersungguh-sungguh jadi bangsa. Ayah bangsatnya ibunya asal-asalan nak irah menang Mau bersusah payah sok bangsat jenurek tahajud penting mana hudang na. Nya, dah kena bangsat ibu tadi ibu tahajud. komo ibu bacaan dengan kuhul jengkul ya paling setengah jam tahajud deh.

Jadi bangsat jihad dah, Bu. Oh, jihad ya eh, namanya? <laughs> bangsat cu orang jihad gitu. Tah, orang kafir jihad teu. Lamun orang kafir terjihad. jihad, manehna moal sungguh-sungguh ngaruksak Islam. Diitung-itung dana nu keluar ke ngaruksak Islam gede bisa. Berang penting dipikiran nepikeun ka, wah loba kadar sok diajar Qur'an ya eh, mah diajar usul fikih, diajar mustalah dan eta cina kuncina, da palalinter bu enak orang kafir teh. Kita di Uni Universitas Parahyangan, tapi abis itu info gitu nya, tak langsung ngabuk terus. gitu. Unpar teh te, terkenal dari te, Universitas Katolik, tapi di Jeroate teh ayah bangunan hiji ngaran teh pusat studi Islam. Nonwe di Jero teh, eh tante di Jeroate.

Ada hari uang di bawah hujan mati teh. Nyokan cina kudu bersusah payahnya pan orang teh balik dia te bersusah payah kita kita. Nah tahta Matak jihad madinah Quran sok tinggal dicek. cek tidak pernah berdiri sendiri kalimatnya selalu ada lanjutan fi sabillillah wahat wajah fi selalu dibatasi dengan kalimat itu. Kenapa? Karena jihad mah mutlak eta mereka alus rek goreng, Salilah bersungguh-sungguh jeng mau bersusah payah jihad ngaran. Matak dilempangkan kalau kade ye jihadna ulah ka mana mandi. Kudu jihadna fi sabilillah di nararaga di jalan Allah jeng ngarapkan magfirah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tah eta Matak, biasa ke maca ulah disada sabablah mengasalkullisada reksakuma hebat nabu keuluh mo manfaatmu tapilahgesti baca tuti dari manfaat jaditud teh ngerti terus nuhati teh kurang diamalkan resina mata Kenapa satu ayat saja tidak bagi sahabat itu luar biasa pengaruhnya ngansa ayat ibunya kan sahabat wamun 10 alamun, alamun ayat terdah kalau saya saja nah sahabat -sahabat yang kera samangfaatna Quran soalbal dibaca jalur di talar tapi sabra bloba Alquran jadi pi ke hirup <tuh> Hai taketa apa matatnalah jamiyah persis nusing ayatin pengajian kadek ulangan sawkurr dis sarada Hai kudu bener-bener maca jadi lain ngansaukur jumlah dulu teangan tapi setiap isi Adu ditepi kein teh nambahan pangarti, nambahan cahaya kerhirup orang. Menurut kepahamku abdi, nya pak, nu disebut orang Persis beki ngaji teh. Lain tukang datang ke pengajian. Sekali masuk ayat paribasa, mau mun, ngaji, tong jadi orang Persis, ya, gitunya. Tapi salah paham ayat teh. Nu disebut orang Persis beki ngaji teh, asal datang ke pengajian, lain eta. Tapi orang Persis tetap ngaji teh sebab orang Persis mah setiap menang informasi anyar teh ateh lamun teu ditepikeun deui kana sejen. Datang ke lembur, aduh ye, ye, bertentangan jeung ilmu. Eta teh daek teh ngabejaan ngingetan. Ku sabab daek ngingetan jeung ngabejaan batur otomatis tertuntut dirinya untuk menambah pengetahuan. So ternyata gini kasih ibu ibu temempan ngomong gitu kudu kuah ah berarti kudu ngaji deh. Gitu. Mata orang Fransis mah ngajinya pilih-pilih tuh pak. Hah? Eh? <laughs> <laughs> Nyata deh orang kayak istilah bu ulah sok ningali ustadna. Mau cenah undur makola walatandur mankola. Lihatlah apa yang diucapkan. Jangan melihat orang yang eh tante sok dijadikan senjata makan tuan kajamaah nugas mimiti bosan nggak dengen ustad ngomong. Padahal eh tante nasihat lain kerjamaah ker ustad dete. Ungdur mah kolawala tanur kolate hartina yeh hari jadi ustad ini terangkan sing balik. Nah, lamun balik, mau bakal jadi perhatian jamaah. Jadi lain dipakai senjata ke ngupahan jamaah nugas bosan. Matak tugas dalam bidang dakwah, teh lain ngajak doa pengajian, hunkul. Itu lihat sana. Ya guys mau itu tenang mungkul. Tapi juga membuat strategi sehingga pengajian telobak tapi berkualitas lah asa nga jadwal lobakul mata bidang dakwa teh strategi di daerah U jamaah Ustad tapi betul-betul dibutuhkan sabab orang mengaji teleai sak dua kali kok mau ngadaguan tahun sakalima ke, ke eh, pas acara lebaran Ka karena yang ngaji lain kan artinya harus berstrategi Irah Kuunkeun bab ekonomi I penunkeun bab e, non e, istilahnate aqidah I penun bab ibadah ne kajma lamun bab ibadah namun ka hayang bab mualah jadi kekapola kita tinggal kabeh berpatwa setiap Ustadz Keh berpatwa bab ekonomi ngan ngajawab bab aqidah ngajawabwa beda bilang dakwa <gifat> ya, itu pengajian u mengekudu pengajian anu berstrategi ulama pengajian umum wa udah pengajian umum Madina YouTube loba bil ngaji karena sok uh, bisa ngajawab lagi salah jauh <laughs> <laughs> ulama jam iya len, len perorangan sehingga si jamaat teh Ohang nga babmu amalah di dia berarti ngaji Ustad di pola itu ngarah umatnya telegit nanti obor kan orang jadi bingung karena anak rujukan teh Dina Google gitu kan, kadang-kadang lain tipe persis, teh. Tino sejen, eh, eh persis Eh, dah kabe nggak jawab, nggak jawab -nge Ditanya bab ibadah nggak jawab, ditanya bab ekonomi nggak jawab, bahkan bab politik wae nggak jawab. Sia eh, diculik ku orang koneng, dan diterangkan di nacrama tu. <laughs> Nuk itu wae di komen pan, aduh cerita segala diterangkan, mata keluar rawel. Ustadd zaman pemilu asapang politik noning non saham asapang ekonomim ke Bobdah aspangfikih atuhaga dip kadang-kadang itu karunnya jamaah kan? strategi lebar mau di Kabupaten Seangat Siga kita ulah ne Kak jadi luntur sabab orang terjebak oleh kondisi regreg reg-reg kuye nabi kapohok ada strategi nabi kata tadi diumumkan yuk tercetus ngantri ngoyong jadi tuan rumah teh tuh kedok nabi kaki itu walau cote yuk ayo aku kitu napa di kabupaten jadi kota Bandung mah, ya teh tablik akbar gitu. Iu makan pengajian rutin di Bandung malam-ulah yang loba peddudul Fitri biasa nanti kita kan di Kabupatenrat buru-buru kondisikan kedat bosandakih bosan pemuda fiqih pemudi jadi betul-betul terpola ulah nepiun ke asal pengajian asal lobak asaloba Serina asa rame tuntunalengit kera tujuan pokok urangpan suroun musokroun anil Islam kadar ngasiikan ilmu tapi ilmu diinndung diinformasiikan teh sing bisa nerap karena ka kehidupan sapopo nepikin kalau dagang orang pressisreg betul teh, teh. Nah, ah orangtenang jujur

kudu loba maca. Ngarah naon, ngarah setiap kecap anu kurang dibaca diungkap teh betul-betul bermakna. Karena setiap kata dan kalimat yang kita gunakan itu ada konsekuensi logis. Mengikat. Cabai yang beca wae kan beda kesimpulannya. Lamun cabe, ya nu bakal diomong kena. Lamun beca, ya nu bakal diomong kena. Ayah tete, lamun teki itu bertanya. Ah, gitunya cekap rupinnya ayaah dua jam dia ngaji as capek gitu ayah, cedem, Ura, tewa, nepikin, kang, amadorot, ken, jamaah ke semangat hujan eh usnyarekan mujimuji mana jadi nyarekan, gus, muji -muji, ayah, jidewe, nyarekan. Kato, sasak, Ia, Ibu bisa reklanja ba Rekullin maka waktu nanguspa ini lumayan <laughs> détail sakit kadu kafiatur mudah-mudahan tesis ditambihan ilmu minimal jadi bahan pertimbangantga urang supados langkum apik Dina Miwe Satya pagaweian akuhada wastag wam rob Hasan wafil wa Banar wa wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah panan dina subuh anu ayena enjing-jing wa pararengse na sakali Haurkenhun jadza kumulo heron kasoh ka Uusta dan up paras